hanya ada di Radio Cakra. Konser dangdut Melayu terbesar di Indonesia tahun ini, The Dikdut Festival Sayang, menghadirkan Siti Badriah, Wali, Nela Karisma, Imei Mei, Bungsu Bandung, Ria Fitria KDI, Rita Tila, Nila Bintang Pantura, Tatang KDI, EF Asmara Bintang Pantura, Lala Kayang Bintang Pantura, Yayu Asmara Bintang Pantura, Ria Batik Bintang Pantura, Rina Apriliana, Gina Mojang, Orkes PSK, Klub Dangdut Racun, Suara Jurang 80, Dora Dori, Tuma, dengan musik pengiring, N25 Studio. Dapatkan tiketnya seharga Rp25.000 sudah termasuk produk sponsor dan berkesempatan mendapatkan grand prize paket umroh. Tiket bisa dibeli di Radio Cakra, Jalan Jurang nomor 80 Bandung, dan pembelian tiket online melalui Gotix dan loket.com. The Dikdut Festival Sayang, Sabtu 15 Oktober 2022 mulai jam 2 siang sampai jam 11 malam di lapangan Lanut Sulaiman Kopo Bandung, dipersembahkan oleh Deterjen Sayang dan Kopi ABC Susu. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Rasanti alias Munarsi harita nyatet dina ingetanana ngeunaan caritan si Mak Warung anu tangtue kudu dibejakeun ka Nini Karimun Sakti anu jadi guru. Sanggeusna ngarasa cukup leureuhna, sanggeusna mayar urut daharna, harita Rasanti alias Munarsi terus pamitan ka si Mak Warung. Rasanti alias Munarsi henteu ngeuh mun manehna anu keur lumampah teh dikuntit dina jarak anu rada anggang ku Ki Barujul jeung Guntara. Waktu ngaliwat ka lebah tempat anu sepi, harita Rasanti alias Munarsi kapaksa ngeureunkeun lengkahna. Waktu aya dua jirim jalma anu ting curelak saterusna marancuh nangtung di hareupeunana. Eta dua jirim jalma teh tayalian ti Ki Barujul jeung Guntara. Ningali aya dua jalma anu anyar pinanggih ngahadang di hareupeunana. Harita Munarsi ngabagikeun paneuteupna baritus nyarita. Saha anjeun duaan? Naon maksudna make jeung ngahadang halangan jalan sagarupa? Aya naon ieu teh? Ki Barujul seuri neuteup antep ka Munarsi baritus nyarita. Ulah kaget gelis. Kula memang ngahadang ieu teh. Sabab hayang leuwih sidik kanu gelis bari sakaligus rek langsung tumanya. Saha ngaran anu gelis teh? Ulah ngambek gelis. Kula teu boga maksud goreng kasih Nyai, teu kaula mah. Ngaran kuring Munarsi. Sabalikna anjeun duaan saha? Kula anu katelah mah Ki Barujul gelis. Atuh ieu minangka pangawal kula nelah Guntara. Geus tepung deukeut ieu mah kula apan beuki tambah jelas ningali kagelisan Munarsi. Cukup usieun atawa kaget gelis. Kula teu boga niat jahat. Lamun memang teu boga maksud goreng, geus teu kudu ngahadang halangan jalan sagarupa atuh. Kuring aya rek nuluskeun lampa. Guntara anu can nyarita saterusna harita milu ngomong. Tenang, tenang heula Munarsi. Ieu dunungan akang ulah ditingali sapedah geus kolot. Sabab ieu Ki Barujul teh kawilang jalma anu boga pangaruh jeung kakawasaan di hiji daerah. Hartina lain jalma sambarangan ieu teh.
Jadi pangnamunar sih ayeuna dipegat di dieu teh ieu dunungan akang teh boga maksud anu hade ka munar sih. Boga maksud anu hade kumaha? Coba gancang jelaskeun ti barujul. Tandesna keran sikap jeung caritan Rasanti alias munar sih dina waktu harita. Ti barujul siri ningali munar sih bangun anu ngamek teh. Katinggali ku manehna mah bet asa beki tambah narik kana hatena. Hehehe, jadi kieu geulis. Kula rek langsung we ieu teh nyarita sacara terus terang. Sanajan kakarek panggih ayeuna tapi anu geulis munar sih teh geus narik kana hate kula. Hartina kula katarik ati kapentang rasa ku anu geulis. Jadi di ieu patempatan sarta dina ieu kasempetan kula rek langsung we negrakeun karep jeung kahayang ieu teh geulis. Kumaha mun munar sih anu geulis ayeuna ku deui kula teh dilamar. Dilamar? Dilamar kumaha samaksudna ieu teh? Heuh, pikeun dijadikeun pamajikan ku deui kula. Kula janji ka anu geulis munar sih bakal disenangkeun ku deui kula. Ningali sikap jeung ngadenge caritan Ki Barujul anu saperti kitu, puguh we munar sih jadi kaget jeung amekeun. Rek henteu kitu kumaha puguh lalaki geus kolot saperti Ki saperti kitu tur aya pinangih jeung mikahayang ka dirina. Rek dijadikeun pamajikan ku Ki Barujul. Nyiak beureum beungeut munar sih dina waktu harita. Nekep seket kaki baru jual terus nyarita. Anjen badot kolot seperti kia. Geswani nyarita kamana karap ki baru jual. Betul ngukur kakujur. Tepuk rasa kaera. Kakak reke pinanggi langsung ngomong anu teparugu. Lewi hade anjen duaan gancang nyingkir. Ulah gak ganggu kakuring. Betul lah kukuring kudu buka salaki kakolot badot seperti kia mah. Ulang sore yang gelo bakene. Cengna deui kuring kacan mikiran lalaki, tepikeun kaina oge. Guntara ngareret kaki baru jul beritus ngomong lalaunan. Ulah nyarita teu sopan seperti kitu munar sih. Kangaranan dulungan akang geus boga kahayang anu seperti kitu. Mangka munar sih kudu daek we, kudu narima. Hartina munar sih teh henteu bisa nolak. Sakuluna munar sih ngarasa bagja sabab dipikahayang ku Ki Barujul dulungan akang. Anu lain bae loba raja kayana tapi mangrupa jago kolot anu mibanda ajen pangarti ilmu silat anu hebat. Jadi munar sih ulah rek nolak kana kahayang dulungan akang munar sih. Dek disenangkeun, dek dibahagiakeun. Bener geulis. Tong nolak anu geulis ka diri kula. Ku diri kula oge bakal disenangkeun. Sagarupa kahayang bakal dicomponan. Rek menta mahar atau mas kawin naon wae nu geulis dicumponan. Mas inten juminten rupa-rupa perhiasan. Ku deui kula pasti bakal dicumponan geulis. Naon deui anu teangan dina ieu kahirupan lamun lain hayang kasenangan? Bener teu? Rasanti alias munar sih jadi kahudang amarahna. Ningali sikap jeung ngadenge caritan Ki Barujul kitu, kitu deui Guntara. Sikap jeung caritan munar sih jadi beuki tandas. Anjen duaan bener-bener teu beunang disabaran, aki-aki badot. Diantepkeun teh kalakah jadi beuki kurang ajar. Jawaban kuring tandas. Moal rek kabita ku raja kaya jeung harta banda. Dasar badot kolot. Jadi geus teu kudu nanyakeun deui sabar jawaban kuring tepikeun ka ira oge, moal robah bakal tetep sarua. Anjeun duaan ayeuna mah leuwih hade nyingkir, ulah ngalangan jalan kuring. Ki Guntara ngareret ka Ki Barujul, mangrupa reret isarah. Guntara rek ngalakukeun tindakan ngalumpuhkeun munar sih. Anu direret harita unggeuk. Ki Barujul ngalengkah mundur ka tukang. Sedengkeun Guntara maju salengkah baritus nyarita ka munar sih. Munar sih, lola kana karep kahayang Ki Barujul dulungan akang. Eta ngandung harti munar sih sarua jeung ngahina kadudungan akang.
Kulantaran kitu ayeuna akang kapaksa bakal ngalakukeun tindakan ka Munarsih. Rasanti alias Munarsih tambah kahudang amarahna. Harita bisa ngarti Guntara bakal ngalakukeun tindakan ka dirina. Rek ngalakukeun tindakan naon wae ku kuring bakal dising hareupan Guntara. Kuring mal make kudu sieun ku jalma saperti Andika. Ulah lancang kurang ajar Munarsih. Akang nyaho nilik kana wanda make baju jawara wanita. Munarsih lain wanoja biasa tapi wanoja anu mibana kamampuan ilmu silat. Tapi kemampuan Munarsih moal aya hartina keur si Guntara. Urang buktikeun Munarsih. Curela cilung. Guntara harita miheulan majuna rajang ka Munarsih. Orokaya Rasanti alias Munarsih geus nyangking ilmu kidang kancana. Mangrupa ilmu pangenting badan anu geus kalatih asak. Guntara jadi ngaranjuk kaget sabab gerakan Munarsih rikatna keran jirimna alias atawa ngacurelat nyingkahan panarajangna Guntara. Sabuk hiuk curelat, polos. Harita Rasanti alias Munarsih geus pindah tempat. Guntara jadi penasaran ngagajeng luncat nyusul tepus ku panarajang susulan. Karepna di mana Munarsih kadese, mangka Munarsih saterus nambahkan dilumpuhkan ku Guntara. Tapi Guntara kaget dan dibae sabab gerakan Munarsih tetera lebih cepat tibatan gerakan Guntara. Sabuk hiuk curelat, plos. Guntara kerung bari ngahuleng jeung ngagerendeng ngomong sorangan. Waduh, ilmu pangenting badan si Munarsih tetera di luar dugaan aing gemeuyeut. Kacepetan gerakna lebih cepat tibatan gerakan aing. Geus dua kali narajang bisa disingkahan kumalehna. Wah boa si Munarsih ge boga kemampuan ilmu silat anu luar dugaan. Waduh, mampu males narajang aing. Kumun kitu mah aing kudu ati-ati ye. Ningali kacepetan gerak atawa ilmu pangenting badan Rasanti alias Munarsih, harita Guntara jadi leuwih ati-ati dina ngalakukeun tindakanana. Sedengkeun Munarsih harita netep seukeut ka Guntara bari tos nyarita. Andika boga kamampuan saukur saperti kitu geuning. Make jeung bari ngalakukeun tindakan ka kuring sagarupa. Ari sugan teh bener we, Andika teh boga kamampuan anu hebat Guntara. Ari pek teh ngasakitu geuningan kamampuan ilmu silat Andika teh. Canyaha mun aing murid nama omoh ti bojong. Kuring mah jadi hayang seuli ngalikeunana oge. Sok katelukeun pangabisa Andika teh Guntara, mal burung diladenan ku kuring. Guntara puguh we celina asa disabit ngadenge caritan ti Rasanti alias Munarsih anu geus nganggap enteng ka dirina. Ulah wae kanganggap enteng anjeun Munarsih. Si Guntara can ngagunakeun jurus anu sabenerna. Sakedeung deui anjeun bakal dilumpuhkeun Munarsih. Saterusna dibawa ka padumukan Ki Balujur dunungan akang. Mun memang Andika mampu ngalumpuhkeun kuring, sor gera buktikeun eta caritan Andika teh Guntara. Adek, wakang bakal dibuktikeun. Hiat! Curela cilung! Guntara miheulaan deui maju naraja ngagunakeun jurus anu leuwih ampuh. Tapi Guntara jadi kacele waktu Rasanti alias Munarsih ngagunakeun jurus Guntur Salaksa. Harita panarajang Guntara dibendung ku leungeun Munarsih. Hiuk keduk deus, dalideug. Guntara ngadalideug mundur ka tukang. Sedengkeun Munarsih nyusul tepus ku panarajang susulan. Guntara beuki tambah kaget sabab tenaga lapisan Munarsih tetela leuwih kuat tibatan manehna. Guntara ngahuleung diwe lantaran ngarasa kaget. Sedengkeun Ki Barujul anu merhatikeun kana kajadian anu lumangsung harita ngupat tina jero hatena. Disangka ilmu pangenteng badan jeung ilmu silatna si Munarsih tetela leuwih hebat tibatan si Guntara. Ningali kayaan saperti kieu mah kapaksa kudu aing anu ngalumpukeunana ieu mah yeuh. Siga nama si Guntara moal mampu ngungkulan ajen pangartina si Munarsih. Jurus anu digunakeun ku si Munarsih jelas lain ilmu silat biasa. Tapi sanajan si Munarsih boga kakuatan tenaga lapisan jeung ilmu silat anu hebat, manehna moal mampu nembus kakuatan ilmu beduk banyu jeung Aji Banawasa mah.
Kakareku si Rawing aing ngararapan kudu kasoran ereh jajatin. Ki Barujul bangun anu geus bisa nebak. Guntara moal mampu ngalumpuhkeun Munarsi sabab kakuatan talaga lapisan jeung ilmu silat Munarsi jelas leuwih unggul. Guntara anu ngarasa kaget harita jadi tambah panasaran. Bet asa piraku ceuk pikirna henteu bisa ngalumpuhkeun Munarsi. Guntara saya gadi diri nedep ka Munarsi terus nyarita. Munarsi, anjeun teu kudu maksakeun maneh pikeun ngabela diri. Sabab kangaranan awewe sakuma gagahna moal bisa meunang ayeuna lalaki. Jadi mending keneh tarima we lamaran ti Ki Barujul dudungan Akang Munarsi. Teu kudu lebat carita Guntara. Mun memang Andika mampu ngalumpukan diri kuring, mending buktikeun ayeuna mah kamampuan ilmu silat Andika. Bana yuk si Munarsi, anak sah sehingga. Urang teruskan izin jajatena Munarsi. Hiyak! Curelat. Culung! Guntara maju dina rajang. Daya pada rajang nalawi dironcatkan. Tapi kejadian nukaran apal ku Guntara tetelak di luar dugaan. Pada rajang lain baik bisa disingkahan ku Munarsi. Tapi panarajang balesan ti Munarsi anu ngagunakeun ilmu silat Guntur Salaksa geus bisa dibendung jeung disingkahan ku Guntara. Panarajang sapasang leungeun Munarsi harita pilih genti ngagempur kana dadana Guntara. Sawuk hiuk turilat, los gejleng. Hiuk geus jebron anjir. Obat. Guntara ngageronahan ka nyeri bae terus ngajengkang ka tukang. Geus teu bisa ngajaga deui kasaimbangan badana. Jengkang gedebut. Guntara rubuh ngabebengkang maring lemah. Munarsi mancu dina tangtunganana. Curelah cilung, cadegedeg. Ki Barujul datang mancu dina tangtunganana di hareupeun Munarsi. Halo gelis, Munarsi. Ketela wanoja anu boga kamampuan ilmu bela diri anu lumayan oge geuningan. Kula bet jadi beki tambah katarik hate ku wanoja geulis saperti Munarsi. Ayeuna kapaksa diri kula anu bakal ngalakukeun tindakan bikin ngalumpukeun anu geulis Munarsi. Anjeun bener-bener padot kolot anu teu boga kaera Ki Barujul. Sanajan bener anjeun kaasup jago kolot anu ceuk si Guntara mah mibana kamampuan ilmu anu hebat. Tapi ke diri kuring moal make kudu sentar adu harepan jeung diri anjeun Ki Barujul. Meuli capetang kitu ari murid mah omoh mah. Dila sikap anu galak saperti kitu Munarsi. Bet asa leuwih geulis katingalina. Lantaran anu geulis kalakah ngajak ijen jajaten. Jadi Munarsi ulah nyalahkeun diri kula mun dina akhirna Munarsi teh bakal tetep dibawa ka balemukan kula. Jadi kula teh mah kumangke we lah waktuna. Urang geus digariskeun kudu hirup babarengan ngalaki rabi sarta boga turunan. Tong ningali diri kula geus kolot Munarsi. Yah, masih kini tetar aja gula mah. Cukup kudu ngumar caitan untuk pogo Ki Barujul. Kurang ajar itu omongan teh. Mun memang anjen buka kemampuan ilmu anu hebat, coba buktikan. Kuring saga diri bikin ngayon Andika. Aduh gelis Munarsi kalahkah nangkang. Adek mun kita mah lu gelis. Awas ye. Hiyak. Curelap. Ki Barujul ngacurirat milaan maju narajang. Panarajang nu dilakukeun ku Ki Barujul memang saukur pancingan. Sabab tujuan utama mah ngarapkeun Munarsi nibankeun panarajangna kana anggota badana anu dilapis ku kakuatan ilmu beduk banyu. Waktu panarajang Ki Barujul disingkahan ku Munarsi teu kena kana sasaran. Harita Munarsi malas narajang ka Ki Barujul ngagunakeun ilmu silat Guntur Salaksa. Panarajang sapasang leungeun Munarsi anu silih susul harita keuna sapisan kana dadana Ki Barujul. Tapi Munarsi jadi ngarancuk kaget
sabab kakuatan panarajangna bangun anu leungit kakuatanana teu beda ti anu keuna kana cai. Hiuk cep cep. Ki barujul mancuh dina tangtunganna dina kayan anu henteu sakara-kara. Munar sih ngagajang luncat ka tukang. Mancuh dina tangtunganna bari kerung. Sabab panarajangna tetela bangun taya pangaruh naon-naon pikeun ki barujul. Dong asa-asa gelis. Gunakeun jurus anu leuwih ampuh gelis. Jeung kakuatan panarajang anu leuwih hebat. Sok ketrukeun pangabisa teh. Kakuatan panarajang anu keuna kana agad anggota badan kula. Moal aya pangaruh naon-naon gelis. Sarta teu karasa kudu di kula mah. Sabab gula boga kekuatan ilmu waduk banyu gelis. Jadi sanajan puluhan kali narajang sarta keuna kana sasaran, pikeun deui kula mah moal aya pangaruh naon-naon. Bisi anu gelis masih kene panasaran sok maju di gelis. Ceuk idi oge ketrukeun kabeh pangabisa teh sok. Rasanti alias Munarsih ngahulang sakeudeung. Saterusna ngawangun di pasangan pikeun neruskeun tarungna. Ngagunakeun jurus sejena bagian tina ilmu silat Guntur Salaksa. Dina kaayaan saya gadiri pikeun maju narajang harita Munarsih nyarita ka Ki Barujul. Ki Barujul, bisa jadi ilmu meduk banyu memang hebat. Tapi kuring mal make kudu sentar ku kahebatan ilmu anu dipibana ku di dinya. Urang teruskeun tarungna Ki Barujul. Hayya! Cerelat. Jeng. Munarsih harita maju narajang. Beh ngagunakeun kakuatan tanaga lapisan anu sapenuhna. Lantaran ngarasa panasaran hayang ngarubuhkeun anu jadi lawan. Ki Barujul harita henteu nyingkahan datangna panarajang lawan. Panarajang Munarsih kena sapisan kana anggota badanna Ki Barujul. Sawuk hiuk dap dap. Gas. Tenan lawan teh. Seperti tadi di we panaraja Munarsih teh kaya pangaruh naon-naon pikeun Ki Barujul. Kajadian saterusna Munarsih nu ngarasa kaget. Samemeh leungit ka kagetna harita tampa leungeun ka Ki Barujul nyurungkeun dadana Munarsih. Katingalina mah lalaunan bangun taya tanagaan. Tapi balukar nu karandapan ku Munarsih harita. Jadi ngapengkang abebengkang mundur ka tukang. Atau ngacengkang mundur ka tukang. Lir upama anu didorong ku tanaga anu rosa. Satus bangkieung. Munarsih ngagerok kaget bari ngabangkieung mundur ka tukang. Mun teu kaburu ngajaga kaseimbangan badana mah bisa terus rubuh kabebengkang maring lemah. Munarsih gancang harita mancuhkeun kuda-kudana bari musirkeun perhatianna ka Ki Barujul anu henteu ingkah di tempatna. Cekula genaon gelis. Apan kabandungan panarajang anu gelis. Anu keuna kana dada kula teh tetep kaya pangaruh naon-naon. Anu matak sanajan ngagunakeun kakuatan tenaga lapisan sapinuhna. Tetep moal mampu nembus kakuatan ilmu beduk banyu gelis. Bisi maneh bisi masih keneh palasaran anu gelis Munarsih. Cobaan gunakeun kekuatan tenaga lapisan sapiluhna. Oh, sugan we bisa karasan jadi kuda di kula. Rasanti alias Munarsih masih kene panasaran sigana mah. Harita saya gadi diri pikeun maju dina raja ngagunakeun kekuatan tenaga lapisan anu sapiluhna. Rasanti musirkeun paneuteupna ka Ki Barujul baitus carita. Ki Barujul, ilmu weduk banyu Andika memang hebat. Tapi ulah wakaboga anggapan kuring bakal jejerih. Tewani nuskan ijen jajaten. Malah menepikan ka kuring anu eres jajaten. Andika ulah rek masakan kahayang. Kuring milih lewi. Lewi hade ajal pati jeng tibatan kuru daik dibawa ku Andika sama Ki Barujul. Hehehe, alin nu gelis. Bolo kacila tu gelis. Ali milih lewi hade ajal pati mah. Ari teun teh. Apan geus dijelaskeun ku kula oge. Munarsih anu geulis teh bakal disenangkeun.
Kula geus mare kagoda de ku awewe anu sejen geulis. Batur hirup kula mah cukup saurang we nyata anu geulis Munarsi. Munarsi harita geus henteu hayang nyarita deui. Tapi langsung saya diri bari musirkeun kakuatan tenaga lapisan sapinuhna kana sapasang dua leungeuna. Sedengkeun Ki Barujul merhatikeun kaayaan Munarsi beritus nyarita. Hehehehe, nu geulis teh masih keneh panasaran siga namanya. Da coba ngagunakeun kakuatan tenaga lapisan sapinuhna teh nu geulis teh. Hoi, sor atuh geura maju narajang ari masih keneh panasaran mah geulis. Cekula oge sok kaluarkeun sagala kamampuh teh. Da kudu nyarita wae Ki Barujul. Kadah ye. Hiya! Cerela cilung. Munarsi harita maju naraja ngagunakeun kakuatan tanaga lapisan sapinuhna. Sedengkeun Ki Barujul henteu ingkah di tempatna, teu nyingkahan datangna panarajang Munarsi. Pilihkeun ti sapasang leungeun Munarsi harita nibankeun panarajang na ngagempur kana dadana Ki Barujul. Sawuk hiuk cep cep cep. Gas. Tapi seperti tadi dewe panarajang Munarsi taya pangaruh naon-naon. Pikeun Ki Barujul. Sakitu tiasa kasangakeun